Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi binuri jamalihi adha'a qulubal arifin wa bihaibati jalalihi asraqa fu'adal asikin wa bilataifi inayatihi ammara sirral wasilin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nabiyil hashimiyyi Muhammadi wa ala alihi wa sallim taslima amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah. Thumma qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Shadaqallahul azim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para kiai asatid, para kasepuhan hotaman manakiban anu dihormat, para pengurus LDTKN, Ibu Bella, GMPS oge sadaya anu hadir, anu sami kusim kuring dihormat, Sohibul Bait, penyelenggara perdana manakiban anu sami kusim kuring dihormat, pengatur laku pangjajab di acara anu perceka tur kaweksa, hadirin wal hadirat, bapak ibu sepuh anom, istri pamegat, hamba-hamba Allah rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan izin Allah subhanahu wa ta'ala dina wengi ieu urang sadaya tiasa gingsi linggih patepung lawung patepang wajah paamprok jonghok sejak ngalaksanakeun amaliyah manakiban. Mudah-mudahan rangkaian susunan acara nembe parantos terlaksana diauskeun Al-Qur'an tanbi tawasul manqobah sakalih doa barokah karomah maghfirah rahmat Allah sumerep khusus kanggo penyelenggara manakib umum kanggo urang sadaya nu hadir nangrupi maksud cita-cita urang aya dina ijabah Allah subhanahu wa ta'ala. Satu acan dilanjutkeun kana khidmat ilmiah seja dodol doa di para ikhwan sadayana ngaoskeun umbul kitab Sabul Masani surat Al-Fatihah kanggo anu teu damang wabil khusus kanggo pun anak Hafid Hamzah Pawaji mugia disehatkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Abdi yakin ngalangkungan ieu ummul kitab surat Al-Fatihah aya salah sayos kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Said Khudri diutus ku Kangjeng Nabi ke hiji daerah. Di perjalanan aya jami anu dipacok orai dugikeun kasampeana bareuk tulung disamperkeun ku Said Khudri. Kunaon bareuk dipacok orai? Dina waktos harita sampean baru dipacok orai dikepoh ku surat Al-Fatihah buah kempes waktu harita. Tak di dieu bilih aya nu dipacok orai baru kepoh ku surat Al-Fatihah buah insyaallah moal da beda Fatihah urang jeung Fatihah sahabat. Fatihahna urang mah dibacakeun Fatihah, proses kedua bawa ke dokter. Nah mudah-mudahan wae doana bisa dayana mugia nu teu daramang saha wae umumna termasuk pun anak sing disakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniya sholihah al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ikhtiari urang pan proses ikhtiar di mana urang hoyong damang yang doa yang urang dilandongan. Tapi nu paling utami yang paling pertama diutamakan doa heula. Setelah doa baru kita berobat proses lahiriah. Sesuai sareng dina tanbih insyaallah judul wengi ayeuna dina hikmah ilmiah urang nganggo judulnya judulna teh cager bager. Ngahaja mubalik ngadamel judul supados lurus leres ngadudikeunana Bapak Ibu puguh pageuh ngadangkeunana balik gelinglung mustami gelanglang lingling bisi asup kana ulekan barkope tempo usun bukan sok poho kabeh mancena judulna kieu teh geus poho deui judulna teh cager ari cager hubungan sareng lahiriah upami bager hubungan jeung batiniah. Manusia diciptakeun ku Allah dua unsur jismani unsur zahir, unsur luar. Buka dua aya unsur ruhani, ieu unsur batin dalam. Aya luar, aya jero, aya zahir, aya batin, aya fisik, aya psikis, aya kurungna, aya kuringna. Kuringna, fisikna, zahirna, jismanina peryogi cager. Nuka dua saja banding cager urang peryogi naonana jerokna batina ruhna pisihisna bager. Jadi sampurna na manusia idealisna cager bager. Cager urang pan harapan kantenan dina hudud sasi Safar ribuan balai diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wajar mun aya jami nu teu damang salarasna bae teh kaniah ti Allah. Opat malaikat diutus ku Gusti Allah, kitabna geus kuliah. Dimuat hadis Rasul ngariwayatkeun tentang hikayat. Jadi aya opat malaikat diutus ka hiji jami nu rek teu damang. Saur Allah ka hiji malaikat cabut kanikmatan tuangna. Dua malaikat diutus cabut kekuatan bisikna. Malaikat katilu dipiwarang cabut paroman wajahna nuka opat cabut dosana. Tinggal nu teu damangnya dicabut kekuatan kanikmatan tuangna. Apapun yang diberikan makan pasti pahit. Laras tu laras. Pilih hayam goreng hayam, pais ayam, goreng lauk, pais lauk, kekuk dan sebagainya. Bagaimana jawaban? Hayam cager. Ari geus cager, geus damang teh tinggal nu teu damang tuluy damang sabari dituangna. Sakumaha tuangna? Keur teu damang masa piring setengah geus cager mapan. Itu piring aya kamajuan, mamayu ngaranna. Maka abdi tiba heula nepikeun ka wayah kiwari tuang tarageung. Sahuap-sahuap we. Sepakat dulu sepakat? Sahuap-sahuap. Di mana ia jami teu damang nikmat makan tidak ada kekuatan fisik lemah cahaya wajah pun mulai pucat dosanya pun diambil oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan orang tersebut maka malaikat yang 4 pun datang kembali dan diutus oleh Allah. Malaikat dikeun kanikmatan tuangna, malaikat dikeun kekuatan fisikna, malaikat dikeun cahaya wajahna. Nuka opat malaikat nuker nyekel dosa ku Allah dari piwarang mikeun kaeta jama dipikeun ku Allah kalangan malaikat jung pikeun ka lautan dijadikeun buaya. Jadi uku upami ka pantai manggih buaya teh bisi dosa ibunya lira. Dosa nu teu damang eta teh dikiparatan kanyaah di Gusti Allah. Ada yang ketika sakit dia sembuh, ada yang ketika sakit dia langsung meninggal aja. Sami kanya kene abdi nyana kisah hiji waktos aya 2 raja ieu mah sisi dohirna heula cagerna heula
Aya dua raja, hiji raja kafir, dua raja muslim. Dua nana ubarna teh akur. Ieu raja muslim teh damang cek tobibna, cek dokterna, ubarna teh lauk nu aya di dasar lautan anu naik ka permukaan teh belasan tahun kali. Nah, begitu musimna si raja muslim teh damang, musim lauk naik ka luhur, diutus begitu ka tengah lautan dicageun di raja sabab geus musim ubar aya di luhur lautan. Ternyata begitu rek dialak laut turun ka handap. Singkat carios si raja teu meunang ubar maot we. Raja muslim. Hiji waktos raja nu kafir sami geuring. Ubarna teh laut nu aya di dasar lautan anu naikna 10 tahun kali. Can usumna geuring si raja neangan lauk, ternyata lauk teh naik ka luhur. Can usumna bicana lautna dibikeun ka raja kafir cager, raja muslim mah geuring kiparatna janten maot, nu muslim kafir mah jadi cager. Jika teu adilnya Allah. Padahal ibu di balik itu hikmahnya luar biasa, ada keadilan Allah. Jala raja muslim pangna teu damang aya ubarna tapi teu manggih jadi geuring tuluy maot. Sabab aya hiji kasalahan anu engkerek diganjal ku Allah, kaganjal eta kasalahan ditutupan di alam dunya. Ari raja kafir mah rek disiksa teh kaganjal ku kahadian hiji digantian we ku cager gitu. Jadi engke mah disiksa teh sakaligus. Sabab lamun teu digantian ku cager, engke di akhirat teh disiksa kaganjal ku kahadian hiji. Nu teu damang ku Allah, nu teu damang ku Allah didamangkeun kiparat dosa, nu teu damang ku Allah jami tuluy ngantunkeun sami kiparat dosa. Mudah-mudahan ibu sanos keur musim pandemi urang selalu munajat ngadoa, Allahumma ya syafial amron, mugi Gusti maparinan landong anu mujarab, amin ya rabbal. Allahumma ya syafial amron, wahai dat anu sok ngadamangkeun pirang-pirang panyakit. Hijina cager harapan urang. Nu kaduana bisa jabalin cager urang teh kedah bageun ari ieu mah hubungan sareng batin, hubungan sareng ruhani. Kalau penyakit fisik tadi banyak dokternya, apotek di mana-mana, alhamdulillah. Nyeri soca aya obatnya, sakit mata ada obatnya, sakit telinga ada obatnya, penyakit kulit ada obatnya, penyakit jantung ada obatnya, bahkan dokternya pun spesialis. Ini dokter penyakit, dokter kulit, ini dokter spesialis jantung, ini dokter khusus dokter gigi, dan macam-macam. Maka penyakit rohani pun ketika manusia sudah terjangkit memerlukan dokter. Apakah dokter lahiriah? Bukan. Apakah dia dokter spesialis telinga? Bukan. Tetapi dokternya harus khusus dokter rohani yang bisa meningkatkan iman kembali. Bukan saja imun, tetapi kita harus perhatikan iman. Imun mempan kurang teh keur diusahakeun, tetapi jangan sampai terbelakang terkesamping keimanan manusia. Sabab hirup di alam dunia nu paling inti jeung substansi di mana geurna hate teh lemahna iman. Hal yang paling terpenting dalam hidup adalah iman. Datang masalah nu alit gaya iman pusing, datang masalah nu ageng teu kurangna iman stres, bertumpuk masalah lemah iman depresi. Ya nih kan, letih masalah kurang iman pusing, gede masalah datang kurang iman stres, banyak masalah lemah iman depresi. Mun letih iman, mun lemah iman, masalah letih datang nu gede datang bertumpuk masalah bisa jadi gelo. Namun bubarna pikir saur Nabi jaddidu imanakum. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah bikasrati qauli la ilaha illallah. Rasulullah SAW cumarios jaddidu, perbaharuilah. Apa yang harus diperbaharui? Imanakum, iman aranjeun kabeh. Weuteurkeun para sahabat
Kita dipanggil para sahabat kok pesan. Wetehkeun iman aranjeun kabeh, servis iman aranjeun kabeh, perbaharui iman aranjeun kabeh. Sahabat naros, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Bagaimana cara memperbaharui iman, cara ngawetehkeun iman, cara ngomean iman? Bikasrati qauli la ilaha illallah. Kunyeurkeun dzikir ka Gusti Allah. Ayat kisah ibu, Allah subhanahu wa ta'ala di yaumil kiamat merintahkan Nabi Adam. Saur Allah, Adam kumpulkan sadaya jaminu iman jeung henteu. Timimiti anjeun diciptakeun sampai manusia yang terakhir diciptakeun. Dikumpulkeun itu Nabi Adam teh. Begitu dikumpulkeun, saur Allah pisahkeun iman, pisahkeun ke iman. Begitu dipisahkeun ternyata jumlahna dina setiap 1000 orang nu iman ngan hiji. Sahabat nangis ngadangu kisah eta saur Kangjeng Nabi, ya sahabat kunaon anjeun bet careurik saur sahabat ya Rasulullah abdi keun jeung sieun digolongkeun sapertiga anu teu iman. Nu dikisahkeun waktos Allah marintahkan Nabi Adam abdi sieun kagolongkeun kana golongan jalma nu teu iman. Saur Kangjeng Nabi, jalma nu iman jeung jalma nu teu iman saperti bulu domba nu hideung ngan aya salembar anu bodas. Salembar nu bodas teh jalma nu iman ieu teh salam dunya. Ti Nabi Adam dugikeun ka terakhir jelema diciptakeun 124.000 nabi, 313 rasul, nu akhirna khatamul anbiya wal mursalin Nabi Muhammad sadayana nu iman teh ngan salembar tina bulu domba nu hideung sadayana. Berarti sakedik nu iman teh. Sakedik nu iman teh ngan sakedik. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Teu aya nu iman sarta Nabi Nuh illa qalil kecuali sakedik. Ayat Quran sareng sanesna, wa inna katsiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Saestuna kaseueuran jami-jami nu tepang jeung Gusti Allah lakafirun dina kayan kafir teu iman. Quran jelas nyebutkeun bahwa leres nu iman mangan sakedik. Maka urang sadayana ruhani-ruhani anu ngiring nija lauk buruk pilu nija, kita mengikuti amaliyah yang dicontohkan oleh guru kita Syekh Ahmad Syaikhul Fatahul Arifin radhiyallahu an, dan beliau mengikuti gurunya, beliau mengikuti lagi gurunya, gurunya mengikuti gurunya sampai Rasulullah SAW yang disebut dengan thariqat muktabarah karena silsilahnya gurunya nyambung ila Rasulillah yang diamalkan amaliyahnya zikir la ilaha illallah. 26 ayat di Al-Quran la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illa huwa, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta. 24 surat dicantumkan. Itu pun di dalam ayat qauliyah. Tetapi la ilaha illallah tertulis pada benda-benda Allah. Pohon adalah ilaha illallah, dedaunan adalah ilaha illallah, binatang-binatang daratan dan lautan adalah ilaha illallah, batu, pasir, tanah, air, planet-planet dan seluruh ciptaan Allah mereka berzikir kepada Allah. Ketika mereka berzikir, tetapi ruh kita, qalbu kita, jiwa kita tidak ditanamkan kalimat tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatul haq, kalimatul taqwa, kalimatul iman, la ilaha illallah. Mereka makhluk Allah sedang berzikir, tapi kita termasuk orang yang goflah, lupa, rugi, naudzubillah min dzalik. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kau terlena, istighol,
pada keindahan-keindahan dunia. Dia terlena dengan anak-anaknya, terlena dengan hartanya, terlena dengan jabatannya, sehingga dia lupa. Sebab dulu perjanjian ruh ketika di alam arwah dia benar-benar iman. Hakul yakin iman teh. Sumarodadu asfala sapilin, ketika turun ke muka bumi maka ruh terkontaminasi kacampuran kunaon ku dosa. Ruh dan jasad ketika bersatu bersama, ruh dan jasad menikmati kenikmatan dunia, keindahan dunia. Di alam barzakh nanti ada pertanyaan. Apa pertanyaan di antara pertanyaan? Man rabbuka, siapakah Tuhanmu? Artinya seluruh ruh di alam barzakh dituntut untuk makrifat tanpa terkecuali siapapun orangnya, siapapun profesinya, di alam barzakh nanti akan ditanya, man rabbuka, siapakah Tuhanmu? Siapa yang di alam dunia tidak memposisikan ruhani untuk dzikir, di mana ruhna alim dzikir, di mana ruhna poho dzikir, maka di alam akhirat ketika ditanya, di alam barzakh ditanya man rabbuka, maka dia tidak mampu menjawab. Sebab jawaban man rabbuka di alam barzakh itu adalah ketika mampu menjawab di alam dunia. Orang menuju kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sedang mempersiapkan jawaban apa yang nanti akan ditanya. Walaupun sangat singkat pertanyaan man rabbuka, kalau memang di dunia ruhnya tidak dikir, susah untuk menjawab. Kayak mereka jawab. Nah, ditakin dikir, dipatrikeun, diolaskeun dina ruh urang sadayana, supaya ketika dia ada di alam barzakh sangat mudah menjawab siapakah Tuhanmu. Jawab urang teh Allah, sebab terbiasa di alam dunia. Nah, itulah salah satu faidah daripada talqin dzikir. Mudah-mudahan aya duna sareng manfaatna. Hapunten samudaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.